Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Kang Ustadz Channel. Aduh. Alhamdulillahnya udangat sore ye urang masih dipaparinan kesehatan sareng kemudahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pokona mah tong hilap seueurkeun rasa syukur tah. Ieu alhamdulillah kebon kangkung parantos tararumbuh ye nya ya. Kedap deui insyaallah mugi dipasihan kalancaran. Bade panen ya, enak orang tepungan ya, Kang Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Aduh, alhamdulillah ya, pertanian, perkangkungan lancar itu kumaha ya? Alhamdulillah ya, dari pertanian itu menuju kaleresan ya, teh saya nama ya. Ya. Dia tak mau dikendala nate. Perberakan. Oh, gitu. Perberakan Kang Hajinya. Janten kumap perberakan teh awis atau kumaha ieu teh ya? Awis pisan, hampir pisan teh ka peser ieu ku petani anu darurat ieu mah lah. Oh, nya tuh nya cenah ya kangge pemerintah ya perhatosana ya kangge para petani-petani gitu nya ieu nya petani-petani model urang-urang kieu nya Kang Hajinya. Tuh, aduh tuh. Biasa mah. Diturunkan nih harga-harga berat deh. Oh, diturunkan Kang Hajinya. Biasanya sugane mugi-muginya ku pemerintahan kapayunanya. Harga-harga berat teh ditarurunkeun gitu tuh. Tah barayanya tuh cenah ieu. Pesen abdi mah kitu we petani kecil-kecilan mah jadi hoyong marirah. Horong marirah gitu nya hoyong marirah tapi harga-harga stabil lah. Ya pame kangkung kumaha dietangna dijualna dicala gitu. Perikat atau kumaha ya? Jadi upami kangkung teh upami di borongkeun teh angger ngitungna teh per ikat. Oh, anggernya sugan teh benten Kang Haji, aduh. Per ikat. Per ikatnya. Nah, jadi saya ikatnya teh lamun nuju sae nya. Nya 1500. 1000 per ikatnya, tapi tos di pasar mah jadi awis keuning. Oh, biasa. Tuh, cenanya petani mah barayanya tuh baraya Kang Ustadz Channel tuh cenah ye. Tuh alhamdulillah ya tos. Wah, selalu ubur pokona mah. Tuh itu saungna Kang Haji Kang Ustadz Channelnya tuh. Tadi sareng Kang Haji Banda gitu nya tuh. Masyaallah pokona mah lah. Pokona mah seringkeun rasa bersyukur barayanya insyaallah berkah dan selalu lancar jaya.